Salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad alamin nasta'inu ala umuri dunya wa din wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Puji syukur orang sanggakan kepada Allah berkabul salawat dan salam ya selamina dicurah dan jadi pangkit kajudan alam menurut orang sadatana upasna kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salawat wa salam kedua kalina mugia dicurah dilimpahkan ke keluarga para sahabat para tabi'in di orang sadayana sami mihar syafaatul uzma mantena anu sami-sami mihar pertolongan mantena mugi orang termasuk jami-jami anu bakal tiasa saling duduk sinarakan Rasulullah SAW di surga Allah Subhanahu wa taala. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kajian mulia orang masalah fikih. Masalah fikih anu mana orang sadayana dina ibadah teh perlu nganggo ilmu fikih. Jadi lamun ibadah nanti nganggo ilmu fikih, maka ibadah orang sadayana ya mual ditampi ibadah orang ku Allah Subhanahu wa taala. Mari ibadah nu sanes ge tidak lepas daripada ilmu fikih. Ya, ilmu fikih. Wabil khusus ibadah anu Allah anu langsung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oke, ibadah anu buat Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam ila rasulillah dari sayyidil kitab ila asas. Nafa'ana bi ulumil kitab fi dinina dunya akhirah. Allahumma barik lana fi 'ilmihi wa barik lana fi 'amalihi wa barik lana fi maqamihi. As'aluka ijabah al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nasta'in الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ربنا اغفر لنا ولوالدينا واعلم فصل هذا ما ورد من الأذكار في دعاء التوجه. Pasal ieu nyaritakeun bacaan-bacaan anu kawirid kawali kabaku yang menjadikan kebiasaan ya, fi du'a tawajuh di dalam doa tawajuh atau doa iftidah. ويستحب أن جمع بينها كلها من صلى منفردا وللإمام إذا أذن له المأموم فأما إذا لم يأذنوا له فلا يطول عليهم بل يقتصر على بعض ذلك. Kudu dibaca kabeh cenah. Jadi merasa patosan baca kabeh. Ya. Imam Syafi'i nyontohkeun para ulama para salafus saleh ya kebanyakan kaul-kaul anu mu'tamad, kaul-kaul yang kuat yang diakui dan banyak referensi kitab-kitabnya ya sabada takbiratul ihram teh kudu maca atau sunnah maca doa iftidah tawajuh kudu dibaca kabeh. Lamun cek orang edu Allahu akbar kabira walhamdulillah Allahu akbar niat adanya astagfirullahaladzim ihram Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira subhanallah wa ta'ala ini wajah banyak dari makhluk subhanahu wa ta'ala istiqamah al-mush
Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika umirtu wa ana minal muslimin. Nah, itu mun salian dina dia lagi baca Allahumma ba'id baini wa khataya wa lain sebagainya, silakan apa ya, atau lagi baca inni wajjahtu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi musliman dan lain sebagainya. Tetapi yang sudah biasa kawari nunggu orang diamalkan, guru-guru orang ngamalkan, pelan-pelan orang ngamalkan, para sahabat saling ngamalkan, kebanyakan kaum ulama mu'tabar ngamalkan, bacaan Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira sampai akhir wa ana minal muslimin, maka eta ulah diliwat mun waktuna laluasa. Mun waktuna laluasa. Lamun waktuna pondok udang sare begitu ningali jam tere asar salat can kaburu ya can salat, maka salat langsung niatan salat zuhur sieun dia waktuna, maka eta teh kudu dibaca kabehana rek langsung tina ini wajah tu teu naon gitu kan, atau sieun pisan KPP sieun pas begitu beres salat langsung asar teu dibaca ge teu naon teh eta hukumna sunnah. Tetapi anu laluasa waktuna qoman berjamaah jeung imamna atawa salat anu farida salat sorangan suka masjid atawa di imahna leuwih hade jeung lalaki mah salat di masjid ame jadi saksi eta masjid jangan di akhirat. Setiap langkah anu dilengkahkeun eta suruhannya masjid maka bakal dihitung Allah Subhanahu wa taala mangpirang-pirang kasaya. Ya. Subhanallah, kamu lamun tiduhan kasumpunan terus sebut teh. Ya. Sesak kekuatan usia 20 tahun ke sebenarnya keur memajana goblok kesantang suku teh wah sehat bisa. Lamun main bola diadu bincuran teh karasa. Tapi ayeuna montong diadu bincuran, lompat ge geus teungeun. Suku teh sendiri. Maka urang sadayana lebih baik sisa-sisa umur urang sadayana lempangkeun suku teh ka masjid. Insyaallah barokah, insyaallah tenang, insyaallah nyaman, insyaallah aya dina lindungan Allah Subhanahu wa taala. Masjid nanti jadi saksi, lengkahnya jadi saksi setiap orang lengkah yang sudi itu. Kemudian ya, orang sadayana begitu suka masjid waktuna lalu baca Allahu akbar kabira. Tong dipotong kecuali lamun darurat waktu namanya kumaha lamun jang imam eta mah kudu minta izin heula ka makmum. Cing bapak-bapak ayeuna geus pernah ningali imam rek salat ngalieuk heula ka makmum memeh takbiratul ihram kuring rek maca takbiratul ihram teh rek maca tawajuh atau ibtidah teh tina Allahu akbar. Ayat itu dari imam. Ayat itu. Imam itu panjangna imam dina babacaan nana salat kudu ridho jadi makmum. Lamun panjang sekali-kali mah wajar da eta mah keur ngajar ya, keur ngajarkeun nyontoan. Ya, ulah kulhu we haben. Makmum geus lieureun kulhu wae. Ya imam dipilihan kulhu malam Senin kulhu, malam Selasa kulhu, malam Rebo kulhu, malam Kamis malam Jumaah mah kulhu. Imam sekali-kali kudu ngapalkeun surat-surat anu paranjang nu sedeng salat panjang, sedeng panjang ya. Juz 30 ya ketika al-ghasyiyah tina amma yatasalu surat nu paling pondok tina ad-duha kan itu paling pondok. Urang mah dibere wadduha imam teh geus naon? Geus mutruk bibir hate teh makmum teh. Ai mah kan aduh hadis si Arab-Arab teh kulhu cenah. Kulhu diomongkeun gitu ya. Giliran rek wadduha anggar diomongkeun. Imam punten. Imam ieu lamun rek maca panjang dibaca ka Allah berkabira kudu izin makmum.
Makanya sim kuring lamun imaman jarang tina Allahu Akbar kabira langsung tina ini wajah motong kompas supaya telila teuing waktuna da eta mah hukumna sunnah tapi perlu dibaca na waktu lepas tapi yang imam kumaha makmum lamun ayeuna nyantai baca apa lamun imam Fatihah namun cepet ya lamun imam Fatihah makmum kudu galaunan bacaan imam kana surat makmum baca Fatihah gitu kan karena harus dibaca wajib Fatihah itu wajib dibaca karena Fatihah termasuk salah satu rukun salat. Waliyal imami jeung eta tetapi ke imam idza adzan di mana-mana idinan lahu ka itu si imam saha al makmumuna makmum kabeh lamun makmumna ngaidinan ka eta si imam silakan imam baca tin Allahu Akbar kabira nabi ka wa ana minal muslimin silakan lama pun aku enggak apa-apa maka salat itu hebat. Tapi mafhum mukhalafahna sabalikna fa amma ila lam yazanu anapun di mana-mana tengidinan itu si makmum kabeh lahu kasih imam fala yatulu alaihim maka teu meunang manjangkeun eta si imam kana doa iftitahna nalika keur jadi imam bal yaktasiru ala ba'dil zalik balik ta eta si imam kudu motong kompas kosor dipotong dipotong teu dina Allahu Akbar kabira tapi tina inni wajhatu wajhiya lillazi ataupun tina lancing inna sholati wa nusuki yang saha eta imam kumaha jaga mah kudu Allahu Akbar kabira baca timimiti dari cemana terpanana sesalina di bumi usaha da incu eta rewel incu mah rek salat titipkeun atawa bere jajan 20.000 sini jom jajan nenek rek salat uyut atawa na amu rek salat jom jajan dia 20.000 itu orang kata ini gitu 20.000 hebat ya 5 kali salat sabaraha da semua mau usah incuna kayak kira sare kene ari isa bentar isa mah kaganggu geus aya inung bapana balik digawe tapi lamun ridho aki jeung dieuna insyaallah jadi pahala ya alhamdulillah ngan giliran rek salat mah ulah sampai aboga budak atawa incung ngaganggu babarihan dina lain ka salat sakagum cing dina salat tadi karena deus ka Gusti anu Maha Suci Gusti anu maparing sagala-galana ka urang fokuskeun diri urang fokuskeun hate urang taqarrubkeun diri urang ka Gusti anu Maha Suci keur salat paling nikmat paling caket ka Gusti Allah teh nalika keur salat tapi tina salat aya hiji tempat aya hiji rukun nalika pang caket-caket pang adeg-adegna pang deugeut-deugeutna ka Gusti Allah nyaeta di nalika sujud mata teu saeutik jalma nalika sujud keur salat sok loba kang mewek loba kang ceurik naon sababna batur mah menyetan karena dosa jeung kasalahan sakitu numpuk awakna ari urang mah begitu maca subhana rabbiyal a'la hatena inget ka Allah hatena inget ka manunggi ka duniaan pijeun dunia asupkeun akhirat nalika salat subhana rabbiyal a'la peka doa naon tah nu dikayang urang teh asal pula bahasa Sunda Gusti abdi mah hoyong kan bahasa Sunda ulah ada salat ku bahasa Sunda dina naon asalina hate tong diucap ya. Nah kemudian wa husnul istirah wa husnul rihi ada inni wajjahtu wajhiya ila khaliminal muslimin nupang abdul nupang sae-saena ngaringkes teh jang imam dina inni wajjahtu ya ieu nu paling afdal inni wajjahtu wah imam lu tuh pajohan abi geus jadi suku ieu teh ieu hiji tapi nu katuman teh cager kan ieu nu kecap
Jadi lo mau cari lagi rek nanggung teh aduh. Ya. Padahal dibandingkan ibu-ibu mah berita pangmoranan. Jeung bapak ibu pangmoranan diculik misalnya. Allahu Akbar. Salat tuh imam. Allah niat hati. Niat dinahat. Itu mazhab Imam Syafi'i. Kan orang ulang urutan saja. Cenah apa kudu nyaho? Kan ari nyaho bahkan mau dipake jeung urang-urang mazhab Syafi'i. Mazhab Syafi'i mah niatna nalika takbiratul ihram. Ya. Nalika takbiratul ihram. An-niyatu muqtaranan bi fi'li. Niat itu dibarengan jeung migawe jeung pagawean. Allah, pagawean salat kan dimimitian kunaon? As-salatu muftatahatun bi takbir. Salatnya dimimitian ku takbir. Allah. Asupkeun hate. Niat abdi salat maghrib mun isya fardu lillahi ta'ala. Ya. Geus beres ngajak imam kade. Ya, nu paling afdal, nu paling bagus, yang paling bagus, anu paling good. Dan imam ketika imaman ambil tidak ini wajah tu. Oh, imam, sampai imaman hijau, imaman istri, ya, atau dia imam. Kadang ini wajah. Kermah makmum teh 1.000, makmum teh loba pisan musafir, anu salatna butuh waktu yang begitu singkat. Karena loba dari murid dituju, walaupun ya, salat teh tidak memandang kebutuhan apa-apa. Khusus kebutuhan eta ka Allah unggul. Tapi kan loba jamaah salat teh karena salat agar digawe keur ngojek online dan lain sebagainya, begitu salat eta di online keur rek wiridan ini teh eta loba kumuatan dan lain sebagainya. Anu dagang kumaha ieu lamun waktu kapotong komo usum hujan. Ningali kaluhur geus ngagayot hideung. Akhirna butuh waktu yang tepat. Maka yang imam nu cerdas, nu cerdik, nu pinter, eta imam teh ngosorkeun kana berbagai hal-hal bacaan aya dina salat. Oh, jadi eta teh lain harus. Keur makmum kesel bacaan tadi Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira walhamdulillah katsira. Ari isukan moal ngamakmum dikasian cek makmum eta di atas ieu mah moal aya komo geus apal ilmu namun betul tah ieu perlu urang tolabul ilmi teh ece bapak akan mamang uak teteh perlu nek tolabul ilmi teh ieu butuh ilmu urang teh jamumean ibadah urang dalam punten mugia sadaya dari paparing hidayah ku Allah nu teu angkat sadayana nu teu angkat punten lain ngucilkeun lain itu mudah-mudahan waktu sanes tiasa lebet ya kami jadi start sanesana keur urang ibadah teh ya Allah saena gitu ya ilmu saayana ayeuna teh kersa tolabul ilmi rugi najal munggu Allah saur kanjeng sareng kanjeng Nabi dan hukum ajaran nu teu aya etika hayang angkat ka tempat pengajian komo teu aya etika hayang cari di pengajian. Ibu-ibu mengharapkan geus ieu bersinar. Eta geus ini geus siga nona ini. Ini siga nona aduh kok mabalana. Jadi karena memang sinar air wudu, sinar nalika bacaan salat. Oh, masyaallah tabarakallah. Bapak-bapak harapkan ya. Nah, ieu perlu ilmu teh. Jadi, maka mah ilmu ibadah teh nyaman, tenang, nikmat, terasa. Ya, tapi lamun teh ilmuan, ya. Kada ya. Nunutan. Bisi ka bawa balik namun salat teh kudu dikosor, lain dikosornya nyaman bae cenah babacaan teh cek ustaz kudu dikosor. Begitu datang ka imam isukan salat tadi Allahu Akbar, tong Fatihah cek ustaz kosor bae. Nah, itu salah. Ya, sanes Fatihah jadi maksud nama iftidah. Jadi salah ustaz salah jamaah. Nah, jamaah ngalek-lek umpama dan sebagainya semua. Insyaallah salihna urang digentosan ku Allah Subhanahu wa taala ku tempat yang paling mulia dari Allah Subhanahu wa taala. Terus
Ya. Kemudian wa kadzalika al-munfarid alladhi yu'tharu at-takhfif. Takhfif. Munfarid ya, yu'thar. Yu'thar itu ayat apa? At-takhfif ngentengkeun. Jadi jangan munfarid mah mun bisa keur salat-salat sampai tamat ke Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira. Subhanallah. Nabi kawa ana minal muslimin. Paksakeun atau lamun teu geus we dina Indonesia. Wa'lam anna hadha al-azkar mustahabbu fil fardhah wan nafila fala tarakahu fi ar-rak'ati al-ula tarakahu kayfa takbirati hatta syara'a fil qira'ah aw ta'awwud faqad fata mahallahu fala ya'ti biha. Wa'lam kudu kanyapan ku anjeun anna hadha al-azkar saeskuna ieu pirang-pirang zikir mustahabbatun eta disunnahkeun fil fardhah dina salat fardhu wan nafilah di salat sunnah. Bagaimana Ustaz kalau saya sholat sunnah apakah perlu saya baca doa iftitah? Bagaimana kalau saya sholat sunnah apakah perlu saya sholat tawajjuh, baca tawajjuh? Perlu bapak-bapak sekalian, ibu-ibu. Jadi saya syukur kalau sholat fardu Allahu akbar kabira ternyata dina sholat sunnah berlaku. Dina sholat sunnah berlaku. Baca Allahu akbar belakang sholat sunnah malas we Allahu akbar Allahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Itu tanda dibaca. Man kunaon eta iftitah teu dibaca? Pan ustaz salatna ge salat sunnah. Jadi salat sunnah wa hada hadil azkar mustahabbatun. Ieu teh amalan doa-doa anu contohkeun kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam disunnahkan baik salat fardu ataupun salat sunnah. Tah kadang urang teh karasa ngenteng-ngenteng kana amalan ibadah, ngenteng-ngenteng kana bacaan anu santun wajib ibadah, ngenteng-ngenteng bacaan anu kuat maka itu ibadah, ku urang dientengkeun, disepelekeun, dibiasakeun, tidak ada pengaruh apa-apa kalau tidak dibaca pun juga tidak ada apa-apa. Justru awal-awalna dari dina naon kata husuan teh ku urang ngentengkeun kana sebagian bacaan-bacaan atau praktek ibadah dina salat. Tapi lamun urang ngamuliakeun kana sunnah, nu sunnah geus dimuliakeun, apalagi anu fardu. Budakna ge ku urang geus dimuliakeun, komo kolotna. Ya, atawa istrina nu ngalahirkeun umpamana, atawa ibuna, komo eta mah. Gitu kan. Nah, jadi teu kengeng ngagampangkeun, ngenteng-ngentengkeun, nyepelekeun kana hal anu sunnah. Seandainya kita sudah biasa, ya, sudah menjadi kebiasaan menyepelekan, merendahkan, ya, yang sunnah, maka penyakitnya akan bisa kita sekali-kali menyepelekan yang wajib, ya, karena yang sunnah sudah biasa disepelekan, wajibnya kayak bakal wajib. Nauzubillah min dzalik, summa nauzubillah. Ya. Terus falau tarakahu fi raka'atil ula amidan aw sahiyan lam yaf'alhu ba'daha li fawati mahalihi. Kumaha bapa ayeuna saumpamina abdi teh tinggalin dina rakaat kahiji teu maca Allahu akbar kabira doa iftitah antara tawajjuh, ya, kantos kumaha lamun rakaat kahiji tinggalin maca doa amidan dihajar au sahyan atawa lam yaf'al ba'daha li fawati mahali teu kudu migawe sabadana, ya, sabab lain nu sajen mah lain tempat. Contoh ya, itu di shootingnya, jadi kalau udah kahanap teh makanya gini. Kalau kamu jalan orang mimpinya jadi nanti baik, tapi hayang pamer orang, hayang kasohor, ya. Begitu ayeuna tinggal rakaat kahiji Allahu akbar, Allahu akbar kabir alhamdulillah. Ieu mah henteu. Ojo teh teu ngaos, ojo. Bibi teh teu ngaos Allahu akbar kabir. Nah kunaon bibi teu make Allahu akbar kabira, males we haroreab dihaja teu? Dihaja.
atawana poho. Si Ece, si Amang, si Uwa, si Bibi teh poho. Begitu rakaat kedua, rakaat ketilu, rakaat keopat, atau di rakaat ketilu, aduh, rakaat kahiji teu maca doa iftitah tadi, maka falla lam yakun, tidak boleh membaca di tempat yang lain. Daya taman dikhususkan di rakaat kahiji. Ya, rakaat kahiji. Bapak-bapak kantos ningali ketika imam ayeuna rakaat kedua begitu geus begitu naik tina sujud, ya. Allahu Akbar. Maca di doa iftitah teu? Henteu. Lamun aya keureut tah. Sugan aya imam ayeuna ahli ataibin mah hayang aya nu aneh cenah imam nih atawa hayang nya nu aneh begitu geus ayeuna cekat tina rakaat kahiji Allahu Akbar kabira. Langsung Fatihah. Ya, langsung Fatihah. Jadi pala yang al-ba'daha teu beunang ngadatangkeun baca eta sabadana rakaat kahiji. Ustaz kan abdi mah poho rek dihaja ketika teu dibaca rakaat kahiji teu beunang dibaca rakaat anu sejen-sejena sabab doa iftitah hukumna sunnah dan disunnahkan khusus punya porsi dan tempat tersendiri yaitu di rakaat kahiji. Kantos? Kumaha lamun ayeuna rakaat anu mangmangna anu raguna eta mah atawa anu poho atawa anu komo dihaja mah bisa jadi batal salatna lamun anu wajib ya. Nah, yang sunnah lah ya, sunnah lah. Oh, diupili ya. Kita jawabkan manfaat. Punten. Tapi atur nuhun kang Ridwan, kami sok dikirim-kirim keluarga grup gitu. Keluarga grup. Jadi dikirimkan ke keluarga. Kerabat keluarga, mematahan keluarga gitu. Grup keluarga kirim. No, kemarin dikirim dikirim jadi badan. Namun sama potongan kalau di akhirnya kira-kira begitu goreng patut lu kerbatu wae diedit belum jago ngedit risalnya. Kemudian walau fa'alahu kana makruhan wala tabtulu salatu. Walau fa'alahu kana makruhan wala tabtulu salatu. Kumaha ayeuna pa Ustaz upami abdi madakeukeuh lamun ditinggalkeun teh sok asa. Lamun ditinggalkeun teu maca doa iftitah teh sok asa. Asa naon? Asa kurang sampurna. Laras Ustaz abdi mah keukeuh hayang dibaca dina rakaat kedua, rakaat katilu atawa rakaat kaopat. Pak Ustaz abdi mah hayang dibaca kumaha tuh? Tadi abdi poho rakaat kahiji. Walau fa'alahu kana makruhan wala tabtulu salatu. Mun dipaksakeun eceun bibi wa mamang maca doa iftitah dina rakaat kedua katilu jeung kaopat punten eta teh makruh. Al makruhatu tufawitul jamaah. Definisi makruh itu mata ngagugurkeun pahala berjamaah. Baru kan tema dina bab salat teh. Resep. Lieur, resep, tunuh. Nanti dulu yang kopi. Sampai modal kopi. Lu udah mau mulai. Iya kayak ustaz kami tahu gitu. Nah, jadi segar pres gitu kan. Pres ngaji gitu kan baik. Ya. Halus mana cenah ngopi leuteun jeung kopi ketika keur ngaji jeung kongkow teu ngaji. Cek kuring jawabanna halus keur ngaji. Ya, halus keur ngaji. Bari barang doa kita tapi mah merasa dihargai dengan bapak-bapak makan tidak jadi apa-apa. Teu naon amal dihargai itu lagi. Sok, tarbang banget. Kene anu mah kewe ka. Wala tabtulu salat ujub teu batal salatna. Kumaha Ustaz salatna batal teu? Henteu. Sabab tadi anu keur dibahas teh sunnah. Setiap sunnah bacaan gerakan ketika sunnah dina salat kemudian eta tinggalin atawa dihaja
atawa dipigawe ketika dina tempat anu ulah kos tadi. Doa iftitah teu meunang didatangkeun dina rakaat-rakaat nu sejenna kecuali rakaat kahiji da abdi mah hayang bae Pak Ustaz sok baca dina rakaat katilu rakaat kaopat teu naon teu ngan makruh teu batal ngan makruh. Ye, teu batal ngan makruh wala tafdulu salat. Teu batal ngan hukumna makruh. Tapi kan makruh ge. Kudu di kumaha? Kudu dijauhan. Makruh teh. Nah, makruh teh kudu dijauhan. ولا ترغبوا إلى مرضات شرع بالقراءة أو التعود وقد فات معلوم فلا يأتي به ولو أتى به لم تبطل صلاته ولو كان مسبوقا أدرك الإمام في إحدى الركعات أتى به إلا إخافة من استغلاله بفوات الفاتحة. Pak Ustaz kumaha abdi mah lamun takbiratul ihram teh sok maca heula ta'awud. Cicing kami kalau geus. Allah Allah memeh maca Allahu Akbar teh ibu mah sok dibiasakeun a'udzubillahi minasyaitonirrajim bismillahirrahmanirrahim Allahu Akbar kabira. Cing abdi bade naros ibu-ibu unggul ya memeh ieu tidak sok maca ta'awudz dara pinter bapak-bapak dara gawe cenah dah termenang maca ta'awud sebelum iftitah. Sebelum iftitah ya tidak boleh membaca ta'awud a'udzu billahi samiil alim minas syaitonir rajim hiji eta. Kedua a'udzu billahi minasyaitonir rajim dua ta'awud. Teu meunang dibaca nalika rek maca doa iftitah. Jadi begitu beres Allahu Akbar kabira. Tong dipilih heulaan ku maca a'udzubillah kecuali Fatihah. Kenapa? Kenapa berarti harus diawali dengan ta'awudz dulu? Karena itu Al-Qur'anul Karim yang betul-betul ada di situ tulisan apanya diawali dengan bismillah, maka harus sebelum bismillah diawali dengan ta'awudz. Fa idza qara'tal Qur'an fasta'idzu billahi minasyaitonir rajim. Ketika anjeun rek maca Quran, maka awali dengan ta'awudz. Besok kami ibu-ibu tadarus ya. Nu hiji nuruskeun babaturan anak teu make ta'awudz. Ada mesin tadi numpang bulan. Itu teh maneh? Salah nih. Atau maneh mah maneh? Maneh, abdi. Beda tuh berarti beda. Baca ta'awudz. Kumaha lamun bismillah? Lamun ayatna tidak diawali dengan ayat yang pertama, teu aya tulisan bismillah, cukup ta'awudz dulu. Kumaha lamun bismillah? Teu nanaon. Bismillah sabab ayatina hadis ngajelaskan Rasulullah SAW di mana-mana anjeun migawe kana hiji pagawean maka awali dengan bismillah ya. Lamun teu diawali dengan bismillah aqtau azda putus buntung tina kabarokahan. Ya. Jadi ta'awudz khusus dina Al-Qur'an. Nah, terus eta ya. Jadi nu tadi mah diawali dengan ta'awudz. Untung tara dibaca. Untung tara dibaca. Wah, untung tara dibaca. Lamun dibaca teh naon? Gugur, Pak. Gugur sunnahna maca doa iftitah. Atas Pak. Dina kitab I'anatul Talibin, kitab fikih ya, 4 jilid dina bab salat jilid hiji. Dina I'anatul Talibin dibahas bahwa ketika orang sebelum membaca iftitah diawali dulu dengan ta'awudz maka gugur pasunatan maca iftitah. Hartina lamun geus maca a'udzubillahi minasyaitonir rajim tong maca Allahu Akbar kabira da geus katutup pasunatanna kunaon? Ku ta'awudz. Berarti langsung kana naon? Fatihah. Isi ibu ngawas atau budak kasih tahu bapaknya nuneangan
kayak budak di bumi diawurkeun nu apal mulanya anu kata keneh anu mang ragu mah ulah di sini lakakeun sabab ilmu teh bukan didasari dengan keraguan tapi ilmu harus didasari dengan kepastian kayak asal nama sok beramalkeun asal nama pekel salah dan ragu maka eta bisa jadi sesat menyesatkan ulah asal nama ya apalagi di urusan ibadah ya jadi kudu dikuatan ku keyakinan ulah goyah ragu ya. Nah kumaha sholatna batal teu batal lam tabtul sholatuhu teu batal sholatna ya teu batal sholatna nu dibilang kita awun atau teu maca sama sekali doa kita teu batal beda makruh walau kana masbuqan jeung lamun kabuktian lamun aya makmumna lamun jadi makmumna masbuqan eta keur jadi masbuq adraka al-imama kemudian eta si makmum masbuq mangihat ka imam bi idza rakaataini salasi pirang-pirang rakaat ata bihi illa ayyakhaba maka tuturkeun bae nuturkeun bae ngadatangkeun bae eta si makmum kanu jadi imam illa ayyakhaba kecuali yen mikasieun itu si makmum min istighali tina katungkulna itu si makmum bihi ka itu imam pawatal Fatihah kana lefotna bacaan Fatihah lefotna naon tekabur walau kana masbuqan adraka lima fi rakaati atabi illa yakhaba min istiqali Fatihah imam ada pikir apa perlu dicontohan Pak maka mah abi di lembur fikih Pak di anak itu tetamat 2 tahun 3 tahun sajilid Pak karena memang disekat ibu-ibu jeung bapak-bapak teh ku tembok sangat mastaka itu kan jadi teu tinggal ibu-ibu malah tapi parene maka abdi ku pengurus BDKM lamun nerangkeun fikih disadiakeun meja lamun urang praktek teh jadi naik kana naon aduh isin dah kapungkur nu engalan ka Ciamis waduh di mana ya bu ya cina jangan engal di Bandung mau kasep dah boleh mah kasep pernah itu hanya kawin di pesantren menikone umumnya tabu haji ayeuna we papanasan wae nya eta mah begitu naik na meja Gusti bener hayong naon hayong ilmu nah da teu dipraktekeun moal ka sok nu bieu ka atas teh bapak nu diawas babi da moal ka hati ya moal ka hartos ya. Nah, walau kana masbuqan adraka al-imamu fi hidai rakaati atabi ila ayakhaba min istighali bi fawat demun ka hati. Jadi cek guru lamun maneh hayang nafsirkeun hayang nyurahkeun anu bener memeh dijelaskeun geus ka hati kulogat sing bener ilmu nahwuna nempatkeun mubtada jeung khobar fiil fa'il maf'ulna sing bener ulah pahili lamun pahili moal ngeunah dijelaskeunana jeung moal kaharti boro-boro mustamina kumaneh sorangan gelir da bener Pak begitu mutolaah setelah nempatkeun posisina ya ilmu nahwuna sorofna aduh lieu dina naon ieu tapi lamun walau kana masbuqan adraka imam fi dadakat lamun datang si makmum ningali si imam dina salah siji rakaatna tuluy asup ngilu ngamakmum wae eta si makmum teh ngilu ngamakmum lamun sieun teu kabaca Fatihah ieu kan keur ngajelaskeun naon cing san cerdas ieu keur ngajelaskeun naon tadi ibtitah ngajelaskeun masih lamun sieun Fatihah teh kabaca berarti tinggal ke naon ibtitah contoh aya makmum ya sungka masjid melihat imam cing lamun salatna salat jahar magrib isya ka kupingna
ubi. Tapi lamun asup makmum, ya beres wudu, oh wudu, asup ke masjid, ningali si imam bingung. Ieu teh imam teh anyarkeun salatna atawa iftitah dibaca atau Fatihah atau misalnya surat, kan bingung kan? Kecuali lamun salat jaharnya kan ke kupingnya, berarti punya naon? Punya patokan, perkiraan itu dibaca saking udah. Nah, Pak Johan, lamun jadi mau tong dibaca. Bisi tinggalin Fatihah. Ari Fatihah wajib teu dibaca seeuceul mah. Ari nu sunnah dibaca otomatis teu sah. Teu sah. Cing lamun cek bahasa sunnah, bahasa sunnah naon cing? Moro julang ngalepaskeun pesing. Pesing teh abdiah yang apal pesing nu kumaha ngaran pesing. Begitu ka kampung kalau mur nikah ka Ciamis, abdi ningali pisan pesing dina hiji tangkal nepi ka cucu kulit naon si ieu nanti gitu. Oh iya pesing teh ternyata urang itu masuk dalam dan ngeunah cenah. Ngan eta we urusan naon cucu mah herang gitu. Moro julang ngalepaskeun pesing. Nyokot perugu ninggalkeun mas, nyokot waduk ninggalkeun wudu. Atas deh. Kudu na wudu itu jauh umpamana gitu kan. Jadi cilaka. Ya kebayang Bapak pasti. Ya, jadi begitu masuk ngamu atau abdi lamun ngamamu Pak asa-asa ngamamu pasti langsung Fatihah. Naon sabab urang teu bisa ngira-ngirakeun kecuali mun salatna tarik. Salat jahar maghrib jeung isya jeung subuh. Kakara boga kira-kira urang teh imam baca ieu urang baca ieu urang teh kaharti, tapi lamun salat sir naon we salat sir teh? Asar, zuhur asar. Kan bingung eta imam teh bacaan mah. Kan bingung. Mata langsung ke panjuan Fatihah. Aku begitu Fatihah can beres, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil Allahu akbar cik imam. Cik imam teh, atuh urang rek kumaha macan imam geus ruku. Bereskeun ulah. Bereskeun ulah. Ulah, tuturkeun im. Kumaha Pak Ustaz atuh eta pancan beres ditanggung jawab ku im. Oh, enakna ngamamu, mata kudu dek ngamamu salatna ngong ada ini ke masjid insyaallah sehat. Ya. Insyaallah barokah. Katulungan dirinya 27 derajatnya. Ya, hiji ge mun maca Fatihah surat iman. Oh, daripada di iman, daripada di masjid henteu. Nya mending di iman, mohon mangga. Ngan ulah saeunan inang di iman. Dan geus dijieun masjid bahkan masjid diabadikeun di Al-Qur'an. Di Makkah Mubarakah. Pertama, masjid yang dibangun hakikatnya oleh Allah itu adalah Makkah. Masjidil Haram, kemudian Masjidil Aqsa, di Palestina. Makanya kenapa Rasulullah SAW Isra Mi'raj cuma 2 masjid? Salah satunya ya yang menjelaskan ada yang 3 masjid, tetapi yang paling keutamaan keterangannya 2 masjid. Masjidil Haram, kemudian Masjidil Aqsa. Karena di Al-Quran itu masjid yang pertama dibangun adalah Masjidil Haram dan Masjidil Aqsa. Masya Allah. Jadi masjid. Kemudian hiji menang pahala cicing di masjidna, etika kedua pahala kahna katilu 27 derajat berjamaahna. Tinggalin teh Pak, rugi nu geus biasa mah. Alah, teu kaburu. Nah, mah itu kaburu mencret. Pas ada teh ngaheujeun kan. Ngaheujeun tarik. Busut, siga geus tapi porojol deui. Koman. Akhirnya masih kena di jero WC. Nabi ke sekolah, ya Allah, saya seumur umur sholat berjamaah tinggal lebih nalika muncul. Nabi kaki itu hebat deh. Berapa dibalik buat? Ya Allah, seumur umur abdi hirup teh sholat teh di imam, ya di imam gitu kan. Kecuali ke masjid teh kan sekali-kalina nalika erek Idul Fitri. Nauzubillah. Ustaz ini Maaf. Seperti tadi kan pemi imam baca Fatihah makmum teh alik teu ngabacaan dia. Kumaha pemi makmum teu baca Fatihah tapi
nerjemahkan hartosna tapi di dalam hati itu sawios-wios. Udah. Posisi imam berdiri. Posisi imam berdiri. Berarti sholat dia. Jahar sholat sir. Sholat sir ya, sholat anu lalaunannya. Jadi begitu masuk makmum. Masuk sana sih ya. Itu maksudnya sholatan didaharkan, jadi kan baca Fatihah. Oh, sholat didaharkan. Berarti sering masuk. Iya, imam muafek. Ikut cek imam bareng di awal. Nah, imam baca naon? Fatihah. Urang terjemahkan dalam hati. tina naon? Ya, tina naon. Jadi ayat keterangan menjelaskan lamun imam baca Fatihah urang jempe. Jadi lamun nguping Al-Qur'an pastami'u wa situ. Kupingkeun redekeun. Tapi keur salat posisina. Ya ketika imam baca Fatihah urang ngartikeun teu naon. Kan tetep Fatihah urang jaga, kudu wajib dibaca. Wajib Fatihah urang teu cukup nerjemahkeun Fatihahna imam. Baik dijadikan dasar dalil kurang. Teu aya kabatur jeung kata tangga mah teu pira ka budak peda we ari budak pada eta mah geus lain sasaha deui neng jan cukuplah Fatihah teh lamun imam keur baca Fatihah kita mah hanya ngartikeun nah gitu macam Fatihah rakaat ka hiji teu rakaat kadua teh jeung kaobatan teu nah naon salat lain gitu jawaban teh berenya pan Fatihah teh rukun sok ada toleransi dispensasi keringanan teh keayaan makmumna masbok itu enaknya jadi makmum masbok upami euceuk rek masih di cuma si cering rek masih di beresanan rek masih di tamu masuk kakara balik dan lain sebagainya mau syukurlah ada koman ini ka masjid tapi teu kabur bareng jeung saha jeung imamna keur ruku dan semoga bakal wudu di imah urang teh ya semoga bakal wudu di mana di bumi maka begitu masuk imam ke ruku urang geus siap pake mukena da mukena geus dianggo di bumi imam ke ruku turunkeun ruku teu Fatihahkeun bae nu penting niat nalika takbiratul ihram salat mereka salat isya salat maghrib Allah nah teh niatan salat maghrib tilu fardu lillahi ta'ala makmum kali makmumna salat makmum wajib kalau ibu jadi makmum niatan makmum di hati niatan di salat fardu maghrib makmuman niatan di salat isya fardu niatan di salat fardu isya makmuman ya eta tilu darajat dinanya ya begitu ruku supaya gak Allahu Akbar kabur dah nah ada dua pendapat pertama membolehkan makmum ikut ruku dengan imam dan dihitung rakaat. Ada yang tidak ketika ikut ruku tetap dia harus nambah lagi nanti ketika imam aweh salam eta mah urang mah kudu nantu. Rek milih nu mana? Ya nu kae. Atuh cek ibu teh cek bapak. Lain, urang mah kan dina ibadah yang ringannya, merwenya. Senang karena nonton dulu rokaat walah ini maksa sakit aduh nya heueuh meuli nyabat muka hiji milu ruku jeung imam sakedeung teu kira imam masih kene kieu urang ruku milu ruku bareng mau cengkat imam Allahu Akbar urang milu cengkat eta teh cek salah satu pendapat ulama diituna rokaat. Jadi lamun imam ka rokaat hiji urang ge sarua rokaat ge sanajan teu ngilu capek nangtung bareng jeung imam dimimiti. Tapi lamun perwis temenan. Perwis pertama salat TK jeung SD baru dah. Perwis teh kumaha? Nah. Imam ruku torojol pajohan. Suka dia. Begitu asup gaya teh ngaji fikih. Tapi pohon deui bab ieu mah. Begitu asup alhasil geus boga wudu kacang. Allahu Akbar. Imamna kenaon? Imamna kenaon? Ruku. Imamna ruku. Pajohan. Da cek ustaz ge cenah cek Pak Ustaz lamun urang ruku imam ruku ngilu ruku kayak rakaat.
Tapi lamun teu parawis mah teu kayak itu. Allah, pajohan kakak arek turun imam cekat parawis di jalan. Cicing bareng jeung imam dina ruku teu. Tadi itu lamun cicing sanajan sakedeung latifah, sakedeung lembut, sakedeung bareng jeung imam ruku itu kayak itu. Tapi lamun parawis teu bareng. Teh loba di masjid belah itu mah begitu teh. Asli. Tapi kalau salat di masjid belah itu ada apa? Lain salat tidak ada pengajian. Allahu Akbar. Itu ruku. Nu lucuna naon geus kolot geus beungisan pun dan suka ijo 5 genep 7 ya. Allahu Akbar. Imam ke ruku. Ya. Begitu rek turun, imam cengkat. Terus kena kagoknya naik di Allahu Akbar. Imam senang. Hiji eta lucu. Teu itu rakaat, tapi cek manehna dihitung rakaat tidak boleh mun parawis. Atawa nu lucu deui naon? Imam geus beres ruku. Sami Allahu liman hamidah. Rajul makmum dengan enaknya dia padahal niatnya makmum Allahu Akbar. Doain. Imam keur sujud ieu anu masbuk ka karaoke. Ari pas teh salam imam. Assalamualaikum. Nah, milu salam. Assalamualaikum. Gusti teh ilmuwan bener ibadah. Pabalata kece dibiwa akang teh eta nu kitu teh pabalata. Salat kitu teh. Nu salat kitu pabalata. Terus imam tiba dicekak dengan santainya Allahu Akbar. Baca Fatihah ruku sedentin. Kan eta mah salat TK, mun budak TK teh naon da diajar. Budak SD kelas 1 kelas baca balik kelas 3 kelas 6 teh naon da diajar. Ai kolotna lain diajar. Tah ieu urang perlu ngaji teh pajohan. Ya. Kang No ayeuna lamun cina tolo wae teu boga ilmu. Napas mubazir waktu mubazir dan lain sebagainya. Kami apa? Bongi kurang seperti satu kan? Kami tidak bisa. Jadi di asalan bapak-bapak abdi mulang sekali dirinya. Tapi kan tinggal kami cara hadir. Kakak jamaah abdi kan tidak suruh sendiri. Malam kemis pak. Aku usah minum teh ngaji teh malam Selasa, malam Kamis, malam Jumat. Hari bapak tuang minum teh. Bapak mah teu tuang aya teh sarapan beja-beja we ka batur. Aduh can dahar euy. Abi can sarapan euy padahal biang kontong sapiring. Ya betul kaca piring. Amre nu teh can sarapan euy. Di beja-beja can tapi can salat jangan di beja-beja. Idem we. Gitu kan? Aduh ngaji wae. Ulah ngobrol ngaji wae. Ya. Imam Ayyub mah anu kamari dijelaskeun baru malam kemarinnya. Nepi ka nyuwunkeun ka Gusti Allah teh ngantunkeun teh oyong nalika keur ngaji. Ai urang mah dibere ngaji saminggu 3 kali teh geus naon? Ngaji wae. Allahu Akbar. Cing sabaraha taun baheula di pasantren. Ya. Cing ayeuna tulis kolot kesempatan alhamdulillah. Mereka nyebutkeun bosen teh. Mun rek nyebutkeun bosen aja geus kudu abdi nu bosen mah. Di pasantren 8 tahun can kubur gue can kubisuna can kurapat hejo cena lain leungeun we jeung bobogaan rapat kisi-kisina rapat eta mah bohong saking kunaon cing punten ibunya artinya santri itu diuji luar biasa ku Allah nepi ka teu bisa leumpang hararejo cenah teh kana bujur-bujurna piak kabeh awak piak kabeh tapi ayeuna eueuh tapakan bersih eta mah ujian teh Allah lulus teu jadi santrina mun ogoan hayang balik wae eta teh lulus. Tapi lamun buru cokolot teh siap kitu we. Padahal baheula mah kitu le. Komo almarhum si Abah pun bapak. Sia teh di neraka mah ditiki babal cenah ieu teh mah dah. Hasaheun nya gitu. Atuh ku budak teh ku incu atuh Bang. Duh budak nu masantren incu pasantren teh. Tah eta teh naon senjata jang urang. Jaga nalika urang geus iraha we urang geus maot teh ku budak itu akeh aya incu urang anu ngadoakeun. Budak sibuk ku pagawean aya incu urang di pasantren doa teh hebat tuh. Ya. Makanya sebarang tahun pesantren. Gitu. Ah dan teu masan atuh ayeuna sing rajin. Ya, ayeuna sing.
di Assalam Pak, di Assalam terbuka untuk umum Pak. Orang Ciwastra, Cibaduyut Pak, di mana ya kajiannya malam Kemis, tiap malam Kemis Ba'da Isya 7:30 dan Bapak kudu siap mulai, tapi disiapkan kopi Pak, nanti disiapkan udun daya Habib ya. Kopi mah disadiakeun rek kopi sabaraha kali kehek, tapi mun hoyong udun kaluar heula teu nanaon. Tak kamu tidak lo coba bayangkan, kamu pun ngajar tidak lo hadir. Ayeuna musim hujan eueuh alasan. Saya mau hujan geus make jas hujan ini. Teu aya sapoe sakali ditaroske. Ka mana cing teh bae. Ajina Pak, pikir hebat Pak. Kitabnya Anatul Thalibin sareng kitab Hikam karangan Imam Ibnu Athaillah mempercantik diri, memperhalus hati Pak, kitab Hikam teh. Ya, supaya orang jadi jalma anu hebat di lewat kitab Hikam. Eta malam Kemis ka-2. Malam Kemis ka-3 kitab teh kitab Tafsir Jalalain sareng kitab Mafahim. Ya, Mafahim yajibu antusoha, penting jam kurang ya. Ilmu jam naon eta teh perbandingan jeung Wahabi. Karena masa ayeuna zaman ayeuna Wahabi geus di mana-mana, abi emut cariosan al-alim al-alama al-mahbub al-habib syarif urang ento mantun aya 10 di masjid, aya 12 15 di masjid, teu aya tujuan nama studi ibadah. Orang batu mah justru hayang ngarebut masjid Pak. Teu sakedik di As-Sura masjid-masjid nu dulu sok muludan, nu dulu sok marhabaan, nu dulu eta masjid mun salat subuh sok kunut, begitu direbut ke orang-orang mereka minum. Ternyata sekarang tidak boleh sama sekali. Saya pernah diundang mengisi kultum subuh, ceramah subuh, nepi ka pentingna hubungi heula Pak Ustad punten netepan subuhna teu kenging nganggo kunut teukan hati. Padahal beberapa tahun ke belakang itu masjid sok marhaban sakuna. Mereka mah aya 2 urang ge kumaha carana ieu masjid supaya beunang urang mah hari-hari bangsa urang. Mereka mah punya misi. So hoyong teh di hata ibin ayeuna, oh muludan, oh kajabar, oh nana, oh marhaban. Jumaah, oh yasin, oh selawat. Cilaka gitu. Makanya kita mafahim yajibu antusoha karangan Said Syekh Maliki itu untuk menangkap kaul-kaul Wahabi. Itu malam Kemis ka-3 Pak, Tafsir Jalalain. Tafsir Jalalain mah abdi dipaparin amanat ku Habib. Wayahna Pak Hidayat, Pak Habib dipatah Pak Hidayat. Pak Hidayat mah kedah ngawas ngaulang di dieu, maparin ilmu. Nah, tadi diajar kitab Tafsir Jalalain. Jadi Tafsir Jalalain mah ku abdi materi eta teh. Jadi pemateri ku abdi. Ya kita dikaji heula di bawah itu. Tapi kan hari nyurahkeun mengambil tina tafsir Ibnu Katsir, tafsir-tafsir yang lain. Karena Jalalain itu identik dengan santri. Jalalain itu hanya banyak nahwu sorof. Jadi penafsiran Quran nahwu sorof. Nah, itu Pak. Jadi ilmu kata 4 kitab teh, hiji kitab Ana, fikih, kadua kitab Hikam yang halus diri, memeres diri, nararapi diri, nukatilu yang hatenya, memeres diri yang hate nukatilu kitab naon? Tafsir Jalalain nukapat kitab yajibu mafahim yajibu antusoha. Jadi meh teu ngagampangkeun ka batur teh ngafirkeun. Seutik-seutik kafir, seutik-seutik bid'ah, seutik-seutik murtad. Silakan. Tah ngaji kita eta mah sieun. Nah, sok milih aya anu bade duh. Kayak dari sareng kita ngaji teh. Malam Selasa. Kita lihat Bapak mah. Malam Rabu itu. Malam Selasa. Ayeuna mau ngilu ka asar malam Jumaah. Ustaz ngaji deui di dieu. Capek. Kumeok memeh di pancong.
Sok ngaribuan. Gerak deh. Pemuda diantar ke kolot atau kolot diapin pemuda. Sakuana we. Ini mah ya Allah. Sisa hidup ini untuk terus terang untuk tahu terus berdekat. Kiai besar Pak, sekelas Kiai Haji Alawi Nurul Iman Al-Bantani yang diisukan Syiah di YouTube, banyak di YouTube-nya beliau banyak. Ngajar di Masjid Raya setiap Rabu pada dulu. Jauhnya segitu mah jauh lah dibanding di abinya di Ciwastra itu. Sudah pom bensin terus. Dia itu ngaji. Padahal ilmunya Masya Allah. Ya, dia itu luar negeri, Iran, Irak, Timur Tengah, debat-debat di fakultas. Hari tadi bahasa diisukan Syiah karena dia itu penulis Pak, buku karya dia itu sudah banyak buku agama, tapi khusus menyentuh dengan akidah dan sebagainya. Di UIN Surabaya, ya dia buat hadir mahasiswa itu cuma diisukan Syiah. Beda anjirnya diutus di orang NU, diutus kali itu di NU besar. Jadi perbandingan madhab, perbandingan konferensi sedunia itu malah. Nah, konferensi dunia tidak masalah akidah dan sebagainya. Jadi itu pas balik ke sebenarnya kalau silakan masih akhirat, masih dijelaskan akhirnya dipotongkan video, potongan video penjelasan. Jadi dicopotnya anu kena umum apa lainnya. Atau mau semua. Insyaallah biar Rajab kalau kita omongan insyaallah babi diulang ya surah. Kebetulan surah tahun ini atau ramai tahun ini ada ini abdi panitia. Jadi insyaallah babi diulang ceramahnya ke Batam. Ceramahnya ke Batam. Tapi Pak Haji begitu di pengker kan orang-orang mau emang abdi ada alim cuma Pak Habib disuruh ke payun jadi payun gitu. Hanya di pengker biasa gitu. Orang begitu masalah dan setiap beberapa orang yang bisa mengajukan 4 orang 5 orang itu rek naroskeun rek nambihan kayak wah malam gitu akar-akar ieu teh jomo saya bener-bener geus hafal ngobrol dari luar hebat pokoknya malam terus ceritakan Rasulullah di Kananis dimimiti nur Rasulullah nur cahaya Rasulullah penciptaan tapi nanti kemenarang buku ayeuna dia itu buku kan kasabaraha ratusna loba nangis oh iya setelah koreksi kitab satu buku jadi satu aja lain ningali-ngalana Google aja kita asli tak ilmu begitu Pak Johan kita tadi papa terus dibaca kabeh diasokeun ka guru mursyid Pak Johan teh hebat mah gitu lihat pun guru abdi teh naos kitab ieu kieu laras teu eta teh jalurna maknana surahanna ka dieu ku abdi bade diserat soalna ieu dibukukeun ieu ku abdi bade kaumumkeun kan kieu lain iya terima kasih itu Pak Johan nah itu jadi soalnya punya waktu sok ini dikaji babi yang disanakan kembali hebat keilmuan luar biasa nah yang apa jadi nggak langsung terus beres nanti mau ngajak terus anjing Sabtunya gaduh waktu istighosah mana istighosah istighfar ya jadi makan sebuntu seberapa bulan setengah tahun istighosah istighfar di Masjid Raya. Maka ibunya sok mengenap cai persoalan doa dirinya insyaallah. Ibu bapak dimuliakan Allah Subhanahu wa taala insyaallah mudah-mudahan yang manfaat bermanfaat dan termudahkan seberapa menyusun pribadi ini insyaallah sholawat semakin menanjak Pak Bapak Pak Haji Maman Pak Haji ada sepuh-sepuh Pak Haji terus Bapak Haji terus
pada dan sebagainya, para pemuda bagian dan sebagainya. Ini mah dirupkeun ramekeun lah. Sok ieu aurana beda yang masjid kayaknya. Atau diri urang sholawat terus sholawat. Urang geus teracan mimpi Rasulullah. Kecapean orangnya. Jadi ketuk kita langsung Rasulullah. Dengan sholawat ini memudahkan dengan sholawat ya memudahkan itu. Udah urang lain keturunan ahlul bait, lain keturunan para habaib, Pak. Namun para habaib subhanallah, Pak. Begitu nyumput ke anak mereka Pak. Habib Zaki, Pak, almarhum Habib Zaki, dan dia salam chat mestinya meninggal kan. Alhamdulillah almarhum Habib Zaki. Iya, Habib Zaki masantren Kak Bahmun almarhum. Di mana Bahmun teh? Di Maimun juga teh di mana? Di mana sih? Nah, pasti mah di Jawanya. Oh, di Jawa. Sidogiri nya masantren di Mahmud di dia teh Habib adek memane kali itu kemakukeun Habib kemakukeun dari Rasulullah kalau resan salirana teu Arab-Araban jadi lamun teu ngamukeun Pak RW Habib nah kira-kira bisa cahaya eta mah dan teu Arab-Arab bisa Habib ka Arab-Araban dengan lugotnya bahasanya ieu mah teh